lalakona lain lalagaan ieu bakal diserang Iran dilekeun geus mulai memanas Iran sugana aya sieun teh kami diciptakan oleh Allah untuk perang cek Iran jangan pun manusianya debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah eta bahasa geus teu mundur saeutik-eutik aja kos jawara ulah bae nyebutkeun sieun lamun aya anak jawara dek gelut nyebutkeun sieun memeh ku musuh ku bapana heula paeh sia anak jawara sia nyebut sieun goblok sia teu meunang anak jawara nyebut sieun teu meunang gelut ada sia geus dididik ku aing lamun sekarang rentet teh geus ulah tarung dibebaskeun sia ku aing anak jawara teh kos kitu wasyahrul haram Allah ngajadikeun syahrul haram sebagai qiyamal linnas jalan tadi bimana sayaro lamun jalan bimana sayaro qiyamal linnas teh jadi maful kadua maful kahijina al kabata maful kaduana qiyamal linnas tapi lamun jala bimana khalaqa maful nangan hiji berarti ieu jadi hal qiyamal linnas tahai wasyarul haram di dieu teh keur dijadikeun maful kaduana silakeun qiyamal linnas kan dibuang lantaran geus cukup kuno awal atbusan li didelatil awal berarti sarua jeung ja'alallahu syarul haram qiyamal linnas Allah ngajadikeun kana bulan haram maksud haram ti bimanal asyurul haram opat itu sebagai qiyamal linnas hiji bulan Dzulqa'dah dua bulan Dzulhijjah tilu bulan Muharram opat bulan Rajab eta teh ngaranna asyurul hurum eta teh teu meunang ngayakeun peperangan karakter urang Arab anu biasa peperangan resep perang bae lantaran nyana teh ingin meluaskeun ieu denah-denahna di urang mah meureun zaman kerajaan-kerajaan kamari kerajaan Jawa Timur kerajaan Jawa Tengah kamari di urang zaman kerajaan memeh merdeka teh raja ke diserang sarua urang Arab berkarakter kos kitu urang ge panuturkeun itu nah ieu di bulan eta mah teu meunang silih serang di bulan-bulan asyurul hurum teu meunang ngayakeun peperangan hiji bulan Habib kedua bulan Haji tilu bulan Muharram opat bulan Rajab berarti lamun eureun perang qiyamal linnas jadi ngangeunahkeun ka manusia sebab perang resikona adalah nyawa aman asal datang ke bulan Dzulqa'dah bulan Dzulhijjah bulan Muharram bulan Rajab ieu teh ngarasa aman manusia lantaran dilarang perang ku ari mah geus teu make etika perang teh geus teu make aturan-aturan ku ari mah perang teh jeung eueuh lapangan perang nagara bae ku ari mah dijadikeun lapangan perang baheula mah lapangan perang adu kekuatan teh ditentukeun tempatna ku ari mah teu lantaran nuklir bom di mana bae geus make sensor anu loba jelema geus pokona mah teu nyaho nini teu nyaho aki-aki teu nyaho orok teu nyaho budak letik kabeh budak perang ku ari mah kos kitu teu beretika perang mah kan adu kekuatan militer kuduna mah tentara jeung tentara jadi di dieu kurang Irak henteu aya kos kitu di dieu kurang Afgan henteu kos kitu di dieu kurang Libya henteu kos kitu berarti tidak menutup kemungkinan Indonesia ge bakal kos kitu pangheulana Cikupa lantaran di dinya aya mabuk mah beureum sabelah teh jagong Cikupa lah gara-gara pindah si orang Cikupa geus dikieukeun bae moncongna teh tinggal mencet bae remote terus sepatan pasar kemis teh kaliwat kujan kapetelan doang ya Allah ya Rabbi lain lalagan perang ayeuna mah jelemana di dari itu bae di Amerika make remote Iran geus siap nyen nuklir nyen rudal anu geus didatangkeun ka Amerika uji coba geus ka laut Amerika sabaraha jarak tempuhna sabaraha jauhna dicoba ku ari nuklirnya na ternyata bisa ka Amerika ge bahkan leuwih nu mantak sugan iring urang-urang teu siap perang sedangkan baheula geus Amerika lawan Iran kapan Amerika
mata kuari geus mulai deui Amerika cak Iran teh siap wae diluncur-luncurkeun ujianan. Tapi kan Amerika teh boga kos kitu tanya nama perang teh teu puguh. Bom duduk kapal dilubur. Geus teh nyaho tentara teh nyaho sipil pilot kabeh. Eta doang teh teu make etika kos kitu teh. Nu mantak baheula Irak yang bunker teh sugan teh mah jang rakyatna ka jero. Ketika diserang kok Amerika rakyat asup ke bunker. Ternyata bunker nama memang aya ngan jang digunakeun wallahu alam jang Irak. Sebab anu nyieun bunker teh kapan orang Perancis. Pintu ke-1 nunyian orang Perancis, pintu kedua nunyian orang Inggris, pintu ketiga insinyurna maksudna orang Amerika serangan, pintu keempat orang Jepang. Geus jelas eta mah lantaran pembuat ngaku nu paling dahsyat adalah orang Perancis, tapi teu digunakeun ku Saddam Hussein. Wallahu alam perjanjianna Irak pasti engke tah jang kupah. Berarti Saddam Hussein teh lainlah leutik-leutik jelema. Berarti Saddam Hussein geus jauh riwayat hadis ieu bakal diserang dahsyat gede-gedean sebelum kitu abad ke-15 bakal diserang deui kupah nu mantak eta teh di kupah teh liangna ternyata bunkerna mah ke Basrah. Bunkerna ke geus hese nyaritakeunana lantaran orang Perancis kan nu nyieunna selesai tembak. Orang Inggris insinyurna nu nyieun selesai tembak. Orang Amerika nu nyieunna selesai tembak. Nu mata geus kehilangan ku ari teh. Geus aya mah bunker mah aya we ngan nyana kan pernah nyaritakeun beres ditembak jadi dokumentasi dikaburkeun. Pun kieu nyaho ngiluing. Masyaallah. Teh digunakeun kamari teh digunakeun ngan pernah aya muka doang kitu tah. Ternyata iya mobil tank baja teh ketika eta muka eueuh ditembakkan ku Amerika eueuh ka mana cenah eta misteri cek urang Amerika tank baja sakitu ditembakkan ternyata eueuh ka mana ieu teh bingungan urang Amerika datang ka kuari eta teh jelema teu daekeun perang ngabingungan eta cek urang mah naon atuh teu dar-dar aja bari bingung aing ka mana cenah eta dibuka bor. Ayo pernah satu kali dibuka liang nanti arasup kadinya sedangkan ke diserang ku Amerika arasup kadinya sekian ratus tank baja lonjak selesai pajar menang pajar misteri etalah tank etalah bunker Irak kuari jelas aya eta teh di jero teh wah tank baja termasuk alat-alat perang buatan Uni Soviet di jero eta luar biasa. Tapi teu digunakeun kamari rahasia Allah. Saddam Hussein leuwih nyaho. Saddam Hussein leuwih nyahokeun bae mah perang can sabaraha cak Saddam Hussein. Tandinganana ketika Amerika ngalawan Kuba deuleukeun. Dibuat inting-intingan ujian Amerika cak Saddam Hussein. Aing pae kajen sabilillah deuleukeun ke. Irak mah negara 1001 malam. Lantaran Abu Nawas aya di Irak. Lain lalawara tuh. Atuh sisi bae atuh Saddam Hussein naonan atuh tanggal korma dijieun seperti rudal sekat diberangkatkeun datang ka Riyadh. Sieun kabeh. Remote dikiekeun teu harurung. Cek Amerika kontenet kan remote urang. Ieu naon ieu beusinga jegur bang. Pabeh lalaunan lalaus make antino. Aku mah astronot. Biayana sabaraha triliun teh. Anti astronot itu anti rudal. Dikit geus deukeut ge teu daekeun sasada remote na. Di dalam atuh horengan tangkal korma. Sabaraha triliun da iyalah 1001 malam Abu Nawas hudang harita teh. Wallahu alam Saddam Hussein lagi teu kanyawan mah nya beunangna teh keur mandi nya teh. Di wahangan leutik. Di begitu di kuduna mah pan eta teh di strum ngaku tapi henteu datang ka maut. Wallahu ada misteri. Saddam Hussein mah misteri ka mana ayeuna bejana mapan Saddam Hussein teh ke aya di Bojong gari. Dagang gari Amerika.
henteu ngajelaskeun Saddam Hussein apa lain sebab ketika benang nu beungeut teh Saddam urang ge nyaho ketika Saddam Hussein disorot teh aya 10 model Saddam percis 10 Saddam ieu nu mana nu asli nu mana nu asli nu beunang teh nyaho nu asli naon teu begitu di setrum teu daekeun ngaku lain meureunana wallahu alam datang ka kuari nah ieu lalakona lain lalagaan ieu bakal diserang Iran dilekeun geus mulai memanas teh Iran sugana aya sieun teh kami diciptakan oleh Allah untuk perang cek Iran jangan pun manusianya debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah eta bahasa geus teu mundur saeutik-eutik aja kos jawara ulah bae nyebutkeun sieun lamun aya anak jawara dek gelut nyebutkeun sieun memeh ku musuh ku bapana heula paeh sia anak jawara sia nyebut sieun goblok sia teu meunang anak jawara nyebut sieun teu meunang gelut ada sia mesti didik ku aing lamun sekarang rentet teh geus ulah tarung dibebaskeun sia ku aing anak jawara teh kos kitu nah iyalah Syahrul haram qiyamal linnas Bismillahirrahmanirrahim wa bainahuma hijabun وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون Wallahu a'lamu bimuradihi wa bainahuma lan ikut tetep ing dalam antarane karone ashabil jannati wan nar tegese pirang-pirang ganduane surga lan neraka hijabun utawi aling-aling hajizun tegese aling-aling ila dan ucapakan wa utawi hijab suwarul a'rabi ku benteng Arab wa 'alal a'rabi lan iku tetep ing atas Arab wa huwa lan uti Arab surul jannah iku benteng surga rijalun utawi pirang-pirang lan stawat hasanatuhum ka narima pada apa sake kagantenganan rijal wa sayyatuhum lan sake kaalaanan rijal atau hasanatuhum sake kabagusan rijal lan sake kaalaan rijal kama fil hadis kaya barang kang tetep ing dalam hadis Ya'rifuna kang pada awal wahya rijal kabeh kulan ing saban-saban kang suwiji min ahlil jannati wan nari kang tetep saking ahli surga lan neraka bisimahum kalawan tanda-tanda pirang-pirang tetenggere kulan bi alamatihim bisimahum kalawan tetenggere kulan bi alamatihim tegese kalawan tetenggere kulan wahia lan utawi yasimah wa alamat bayadul wujuh lil mukminin iku putih pirang-pirang rarahine kade wong kang mukmin kabeh wasiwaduha lan alane wujuh lil kafirina kade wong kang kafir kabeh liru'yatihim karena ningaline rijalahum kadue kulan il maudi'uhum alin karena udai panggonanane rijal iku kang dukur wana daulan nyeluki rijal kabeh ashabal jannati ing pirang kang adoene surgaan ing satune kalakuan salam iku salamun alaikum utai kasalamatan iku tetep ing atase sira kabeh Allah ta'ala ngadawa Allah ta'ala ing ayat lam yadkhuluha orang namaranjing ya rijal kabeh ing Arab ay ashabul jannah ing jannah ay ashabul Arab tegese pirang kang adana Arab al jannah ing surga orang manjing ya ashabul Arab atawa rijal ing jannah
Wahum yatma'una lautawi ashabul arabi ku kapengen kabeh ashabul arabi dukhuli ing dalem manjing ing jannah. Golal Hasan ucap sabaki Hasan lam umurana ngamengenkeun ya Allahum ing ashabul arab ila karamatan yuriduha bihim manging karamah kamuliaan kana repakeun ya Allah ing karamah bihim kalawan ashabul arab warawal hakim lan ngariwayatkeun sapa hakiman Hudzaifah saking Hudzaifah golaling ucap Hudzaifah ing lapad baina mahum kadzalik dalam waktu hum ya ashabul arab kadzalika iku kaya mangkono lam yadkhuluha idza jatala alaihim rabbuka munculing atas ashabul arab sapa pangeran sabagol maka ngadau ya rab gumu ing lafazku mungaradeg sira kabeh udkhulul jannata maranjing sira kabeh ing surga faqad ghafartu lakum maka temen wis ngahampura ingsun lakum kadang sira kabeh. Wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumil zalimin. Wallahu alam bimarad wa idza surifat dadgala dan begaskeun apa absarum pirang-pirang paningale ashabul araf ay ashabul araf itu gaza ashabul araf tilqa ashabin nar ing ara-ara jihad ashabin nar gaza ara ashabin nar qalu maka ngucap ashabul araf ing lapad rabbana pangeran ingsun sadaya la tajanna muga aja anda dadakan tuana ingsun sadaya pinlaring dalam neraka ma'al qaumi zalimin sumertana kaum kang zalim kabeh. Wa nada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna 'ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Wallahu alam bimarad wa nadalan nyeluk sapa ashabul arab rijalan ing birang-birang lanang min ashabin nar tegas kang tetep saking kang anduan pirang kang anduan neraka. Yaripun lahum kang pada wararu ya ashabul arab ing rijalan min ashabin nar bisimahum kalawan datang dari rijalan qalu kang ucap ya ashabul arab ngucap-ngucap lapan ma'agna angkum orang nyugikeun ma'agna orang nyugikeun angkum saking sira kabeh minan nari saking neraka jamukum apa ngumpulakeun sira kabeh al malaing harta akan sukum atawa gedung sira kabeh timbunan sira kabeh wa man kuntum lan barang kang ana sira kabeh tastakbiruna iku kang sombong sira kabeh istikbarukum anil iman tegesalan kumede sira kabeh sombong sira kabeh anil iman saking iman wa yaqulun alahum lan ngarucap ya ashabul arab lahum kadari jalan musyirina ila du'afail muslimin alaikan isyara kabeh maring birang-birang kang dhaif kang muslim kabeh ngucap-ngucap ing lafaz ahaula'il ladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah udkhulul jannata la khaufun 'alaikum wa la antum tahzanun. Wallahu a'lam bimuradi. Ahaulai ana taudawi kila samudayani alladzina aqsamtum iku wong akeh kang pada sararumbah sira kabeh layanaluhum maranana marqalehum minga ulai zabba Allah marqalakan min saya wa minga ulai zabba Allah birahmatin kalawan rahmat kon kila lahum temen ucapaken lahum kadaha ulai apa udkhulul jannata pada maranjing sira kabeh ing surga la khaufun alaikum maranana
alaikum ingatasa sira kabeh wala antum lan oranana sira kabeh kutazanuna prihatin sira kabeh la khaufun alaikum oranana pawadi tetep ingatasa sira kabeh wala antum tazan Kuriala dan baca apa udkhulu bil binail mapul kalawan den adegakeun kalawan den mabdiakeun kada mapul wadukhilu leungeun padukhilu pa jumlatun napi halun magawi teh jumlah napi kuda dihalaya maqulan lahum zalik tegese lekang den ucapkeun lahum kadue haulai itu ya zalika mangkono udkhulul jannah haulai tadi tegese utawi gelas samudayane du'afaul muslimin alladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah ngelanjutkeun lalakon tentang akhirat mengenai surga jeung neraka. Ahli surga geus jelas, ahli neraka geus jelas. Urang geus nyaho. Ahli neraka innal ladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa wa la yadkhuluna al-jannah hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah teu iman takaburnya teu nurut bakal jadi ahli neraka na'udzubillah min walladzina amanu wa 'amilus sholihati jelema nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, beramal saleh, teu kudu hese beleke la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannah etalah penghuni surga. Masya Allah. Sahabat naros ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, lamun di akhirat manusia bakal dihisab, dina cara penghisabanana bakal dipasangkeun timbangan. Ketika jelema ditimbang, kemudian amalna goreng, boro-boro loba. Leuwih kagorenganana sabiyoh su'an sagede endog kitu tuma endogan beratna kagorengan sagede endog tuma neraka bae. Masya Allah, boro-boro endogna tuma nage leutik. Tapi lamun ayah segede endog tuma berat saeutik mah kablakeun ca neraka bae. Ya Rasulullah wa kadzalika. Kitu kene lamun jelema ditimbang amalna. Ketika kakatuhu ulah beratna segede endog piit gede teuing, sagede endog sieur, endog tuma atau endog kuman. Leutik asakan endogna ieu mah ulah kumanna ulah. Saeutik jasa ngageserna malaikat mah kadeuleu bae. Urang mah kuari nimbang lauk kurang saon teu kadeuleu. Wari eta teu kadeuleu komo pejabat mah. Oh, jutaan jasa teu kadeuleu jana. Tapi di akhirat malaikat ditangah hisab, kita nimbang beratna sagede endog tuma atawa endog kuman kakatu sorga bae. Ya Rasulullah, kumaha aku hari lamun pas-pasan. Timbang. Begitu ditimbang kakatuhu teu ngageser, kakenca teu ngageser, lempeng.
geus dikutak-atik kieu supaya kakatup belok di lempeng deui we. Di kieu tah, di kieu ye. Ku malaikat tek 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 konteng. Lempeng deui bae. Aing ka mana ieu bakal ajak aing. Tadi aing geus neuleuh nu ka kenca neraka, nu ka sorga nu leuwih saeutik bae, saeutik jasa ieu segede endogna ge endog tuma ka sorga. Ieu aing ieu kieu. Lempeng jasa ka mana ieu aing bakal lae. Ka mana ieu aing bakal lae. Ieu ayatna ieu. Nu mantak eueuh nu kaliwat. Rugi mun poe ieu teu ngaji. Lantaran teu nyaho jelema nu lempeng timbanganna bakal ka mana? Iya, untung nu ngabesan poe ieu. Oh, masyaallah. Lempeng. Gusti urang teh bakal sing hade urang teh bakal ditimbang. Ketika timbangan urang kakatuh geus tenang, tapi ketika timbangan urang kakenca, duh Gusti. Mun lempeng ke mana? Iya. Nah. Wa bainahuma hijab. Antara sorga jeung neraka, ahli sorga di sorga, ahli neraka di neraka, horenganan aya hahalang. Lamun eueuh hahalang mah ahli neraka nararaek atuh ka sorga. Atuh urang sorga jeung seuri kira sia bobolokot ku seuli ka dieu naik sorangan aing. Bisa kitu eta. Atuh kuari bae ge kuari di penjara loba nu dipotong-potongkeun kaluar. Tarolah di urang tuh nu di Jawa Tengah teh anu sanaon kadang-kadangna. Duh sia mah nyaho jang geussan. Nu sakambangan pan we loba nu ngojay kalaluar. Asal geus kaluar di dinya geus ulah asup deui nu sakambangan mah geus. Nah, ieu ge ieu di neraka. Lamun eueuh halang nyana ngojay ka sisi geus ka sisi maksakeun terus bae ngojay brus ka sorga. Lamun eueuh halang tetep sanajan aya malaikat, sanajan penghuni sorga penghuni neraka berbeda, tapi tetep Allah Subhanahu wa taala nyieun halang. Wahara ieu Gusti Allah. Make nyieun halang sagala. Maksudnya sanajan teu nyieun halang ge jadi neraka meureun moal ka sorga moal aja izin. Tapi tetep bae ka izin jelema keur kanyerian mah pan. Jelema keur kanyerian eueuh ka izin ngajeun ku kumaha ge ngorandang tinggal ngorandang aing mah di kukumahakeun ka sorga bae. Cek ahli sorga euy ka sorga mah ulah sataranjang pan sataranjang kajon. Taranjang los cenah. Aing mah panas ya di neraka. Tetep Allah nyieun batas. Wa bainahuma antara sorga jeung neraka, antara penghuni sorga jeung penghuni neraka teu bisa ngahiji hijabun aya hahalang. Ya Allah, Gusti Rasul aya eta halangan huwa surul a'rab, tembok. Wah asana nu ngabangunna urang suka bumi wasare. Orang suka bumi ge kana neraka. Dek nembok di mana? Ieu mah langsung tembok buatan Gusti Allah. Geus carita tembok bae wallahu alam kos kumaha tembokna engke bae buktikeun di akhirat. Surul A'raf. Ngaranna A'raf. Eta teh eta. Ieu sorga belah dieu. Ieu neraka belah kenca. Antara sorga jeung neraka aya hahalang ngaranna tembok A'raf. Wow, kamari ieu mah tembok Berlin. Kamari ieu mah tembok Korea Selatan jeung Utara. Kamari ieu mah tembok Jerman. Kuari geus diruntuh-runtuhkeun. Tembok Berlin, tembok Jerman, tembok Korea geus dieuweuhkeun kuari. Geus rata. Ternyata di akhirat aya tembok. Misahkeun antara ahli sorga jeung ahli neraka. Atuh kan teu ngeunaheun urang di sorga king bidadari kikieuan minuman berbagai minuman
bubuahan segala rupa aya permadani dan lain sebagainya tapi aya pemandangan neuleuh jelema nu ngojai di neraka emang ngeunaheun atuh moal ngeunaheun komo nu di neraka kadeuleu mah anak urang mejana neuk nginum kopi misalna hobi jasa ka kopi di duniana ieu ngeunah jasa ngopi kapal api di itu aya kapal pecah ke bakalna barang neuleuh urang keur ngopi itu mah anak aing harenegan aduh urang mejeuna keur nginum dek nginum sek di dieu widadari kadeuleukan di ditu popotongan urang harenegan tetep bae sajan kumaha ge itu teh kan urut bercumbu jeung urang waduh popotongan aing mah ja pepegatan kadinya teh ku gara-gara nu kolot bae maokeun kokoprak ya sebenarnya mah hate mah nyantel keneh brak aya di neraka harenegan urang ya Allah bet sini bet tak ari di neraka mah di neraka jalan keur ngojai haju neuleuh ka sorga atuh meureunana jalan rada tiis bae sangajan nya teu nginum di neraka panas calangap dahaga neuleuh nya nu keur nginum oh bangunna tiis jasa kan karasa tiis kokos urang lapar aya jelema nu dahar seungit jasa urang saabna ge ngeunah saabna doang aing geus ngeunaheun jasa kos jelema hayang jasa ngarokok rokok eueuh tapi seungit aya sia kanon ge gituan aing hayang ngarokok rokok eueuh tapi aya seseungit doang cukup sakit ge nu ngarokok eueuh nya hayang ngarokok seungitna ge eueuh kahau sia keur naonan aing hayang ngarokok eueuh rokok itu tak lain rokok udah sarua bae lah haseup-haseup keneh teu kira-kira beuki bae budak atuh aya haseup pirunan mamanya ya ku beuki da rokok eueuh pirunan tetep bae kunyana disedot aduh nah ieu perlu diketahui antara surga jeung neraka aya benteng luhur benteng nage ahli surga teu neuleuh ka ahli neraka teu neuleuh ka ahli surga ngaranna benteng A'raf wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum ternyata horenganan Arab teh lain kosong didinya teh dieusian wala Arab ditetepka do kitu naon benteng Arab anu misahkeun antara surga jeung neraka horeng didinya aya nu ngahuni rijalun berbagai makhluk Allah manusia didinya teh anu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum manehanana aya di luhur bisa ningali ka jelema-jelema bisa wauh manehanana kullan min ahlil jannah wan nar kasaban-saban sahiji antara ahli surga jeung ahli neraka nyana nyahona bisimahum ku tanda-tandana ku ciri-cirina jelema teh mun ditimbangna kakenca boro gede sanajan segede sieun atawa endog sieun ka neraka jelema nu ditimbang amalna berat ka katuh boro gede segede endog piit sagede endog sieun ge tetep ka surga bae jelema nu ditimbang rata nah ieu diteundeun ku Gusti Allah heula sementara di A'raf nyana bisa deuleuh ka surga bisa deuleuh ka neraka tapi ka surga lain ka neraka lain didinya Arab luhur waduh neuleuh ka ditu waduh ahli surga keur balake ceraka neuleuh ka dieu nya heuh kekerlekan di luhur kana Arab masya Allah ya. Tapi ternyata di Arab teh ieu manusia
Gusti Allah aya nu ditendena beda-beda horenganan aya rijalun di luhur arab teh aya jelema istawat hasanatuhum wa sayiatuhum nu akur kabagusanana jeung kagorenganana kama fil hadis ialah Imam Jalal nerangkeun tafsirna rijalun teh istawat hasanatuhum wa sayiatuhum anu akur kakasepan jeung kagorenganana akur dina amal bagus jeung amal gorengna sakumaha dina hadis cukup sakitu Imam Jalal nerangkeunana ternyata aya 10 penerangan di dinya mun diterangkeun hiji-hijina moal anggeus datang ka magrib aya nu lapar ulah kiai lapar kiai datang ka magrib bahaya kiai geus saayana kiai bae. Ya baca diterangkeun geus menta ulah. Emang kos kitu sih mah pikiranna hayang geugeuran bae. Inti cenah kieu maning terangkeun bae ka magrib elos. Emang sakunaon datang ka magrib lah nu di imah galak tuh. Aya sieu mah hayang betah ngaji horenganan lain hayang ilmu. Nyilib. Anu jelas batinlah penerangan-penerangan tersebut anu paling istimewa mah model tadi yuhasabun nasu yaumal qiyamah bakal dihisab manusia jaga di poe kiamah paman kanat hasanatuhu aksara saja lemah nu kabagusanana leuwih loba biwahidatin sahiji bae ulah gede sagede endog sieun da kholal jannah bakal asup ka sorga sakumaha tadi waman kanat sayiatu aksara biwahidatin sajelema anu kagorenganana leuwih hiji boro gede sagede endog sieun bae ge ieu dakholan nar asup ka neraka ya Allah ya Rabbi waman istawat hasanatuhu wa sayiatuhu jelema anu akur kahadean jeung kagorenganana akur jasa nu mantak ieu tah istawat hasanatuhu wa sayiatuhu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum amal di dieu mah nu amal bagusna jeung amal gorengna akur ditendeun lah di dinya di A'raf. Ialah Imam Jalal rijalun istawat hasanatuhum wa sayiatuhum wa 'alal a'raf ditendeun di luhur A'raf manusia-manusia anu akur amal bagus jeung amal goreng na ieu wa man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu kana min ashabil a'raf jelema nu akur amal bagus jeung amal gorengna ditendeun lah nyana di sulul a'raf benteng a'raf masyaallah geus fa iza nazaru ila ahlil jannah di mana-mana nyana neuleuh ka ahli surga seuring wa iza nazaru ila ahlin nar di mana neuleuh nyana ka ahli neraka kucem kitulah jelema nu akur amalna ditendeun di Arab daripada ka neraka masalah lah di Arab ge ka surga henteu ka neraka henteu masalah daripada disate di neraka ieu mah pancen puguh di Arab ge Gus ya kasalahan nong torogan pan kreditan diharamkeun terus bae bunga bank sanajan geus jelas-jelas terus bae ieu mah nu akur kagorengan jeung kabagusanna mah jelema anu bangsa salat teu pati khusyuk nu kaditu ngeureudit mah henteu paling neruskeun babaturan doang atuh sarua wae tah bagus kitu tah ya Allah ya Rabbi inggis jasa ya urang boro-boro urang ka surga di Arab ge wallahu a'lam ji ulah main-main ieu jelema anu hayang ka surga mah tetep bae membatasi diri hiji meureunana lalajo TV nonton TV rada dikurangan gitu kene HP gitu kene usaha-usaha nu kira-kira basa remeng-remeng mah berarti kan membatasi diri ya mah henteu nu penting malah duit kiai mah kieu ngocoprak bae antep kiai ieu ji atuh sabodoh aing mah ngocoprak bae aja kusia didengekeun teu didengekeun dipake atuh aing mah aing sia sia nah ayo geus pokona mah aing mah ngadenge ka omongan sia dia tuh kajeun teuy
di daerah jatuh surga malah nu kiai nu Allah sanunya orang kos ieu ka surga jatuh saya siap buka keyakinan mah ye paling aing lapor ke Gusti Allah Gusti naon tas eta teu satuju ka surga emang kunaon lah tujuannya hosorangan ih cek Gusti pan aing pangeran atuh tembongkeun kejujuran pangeran keadilan pangeran cenah Gusti mah adil emang kunaon gitu lah mesti kunaon aja Gusti mah uninga mabok bae kan atuh mau uninga Gusti deuk di kasorgakeun ngan di kana rakakeun heula moal kebel ieu mah ngabok di nyana ngeredit di nyana bunga bank di nyana deposito di nyana lah paling ge 1000 tahun kakerlek kan ieu masih Udin aya di Araf mantep kan nyana atuh aya dek neuleuk kana raka los aya teh dek atuh ulah aya neuleuk bae ka surga pan nyana menikmati henteu ngan neuleuk doang gitu neleukeun ulin neleukeun anu lulumpatan neleukeun anu nginum nu dahar nyana tinggal kerot bae Okosa kumaha budak letik teh kan budak letik babaturan teh urang geus 10-an babarengan gitu kan batur teh kan mawa beko aju nyana kulapar urang mah hayang biasa menta atuh aing henteu meunang keur letikana sial jasa tah nyana bahas terus bae sakalina dibere digegel teh pas saya tah keur letik kos itu jasa eta aduh terus tambah dibere keneh ieu mah pan teu ieu mah neuleuk ka surga lulumpatan jeung awewe wah sakumaha film India teh say naik kan nyana ka gunung atuh gunungna ge gunung indah pan ditangkep gurintil kadeuleukan ku di alam sial jasa teh budak waduh Romi pan lecet di surga mah kanjeng kuku mah teu lecet mah buronganan engke neneangan obat merah tah muka mantri Mujiono atuh ka ditu heueuh di surga mah naik nyana capek datang ke gunung tanggap brudap datang ka handap seuri lecet capek kenaik deui ka gunung dicekel beuyeuna nona karang-karana bajuna katarik sataranjang masalah si sorga ngaranna ge atuh tinggal eta bae nu di Arab tah budak aduh Haji Pendi di Arab nyelekot nu nginum nu keur indehoy nu keur lalagaan happy dan lain sebagainya tapi nya nama di luhur dibere henteu lah ceknya naing daripada neulekeun kos kitu mending neuleun neraka neuleun neraka aduh nu jejeritan nu odol-odolan nu nanah nu getih wah geus macem-macem nu diguntingan segala letahna nu digantung nah aing daripada neuleun nu kitu mending ieu bae ceknya senangan ieu aing udah teu kos kitu pan gaceng ongko pan pasti beres ya ada bandingan iya baca kaji banding dari darah kain malah tapi kebal-kebal kan tebetah nu cerik anu macam-macam iya deh pemandangan kos kieu jasa balik deh ke surga iya deh di luhur jana dibere nginum henteu dibere nanaon henteu di luhur eta mah ashabul a'raf ya Allah ya Rabbi Masya Allah tapi tendep mending di Araf daripada di ditu mah aju manehanana nyahoeun ka ahli surga jeung ka ahli neraka yaripuna kullam bisimahum ka ahli surga nya nyahoeun ka ahli neraka nya nyahoeun ku tetengger jeung ku ciri-cirina komo nu di alam dunia nama waktu keur di dunia nanya nawauheun eta mah batur aing ternyata beungeutna teh putih berarti ahli surga
wa hiya bayadul wujuh lil mukminin nu diasupkeun ka sorga mah wajahna teh harerang bararagus kararasep wasiwaduha beungeutna harari deung lil kafirin mayoritas Amerika mayoritas Eropa mayoritas Australia nu teu iman harari deung beungeutna. Tapi aneh kuari di Amerika loba jasan masuk bisa lain lalagaan. Di Inggris kuari per tahun hampir 5.000 leuwih. Di Amerika hampir 5.000 leuwih nu asup Islam. Matak diperketat ku Inggris jeung ku Amerika. Undang-undang lah teh anulah untuk mempersempit Islam, tapi ternyata Islam beuki terus bae asup Islam. Numantak kuari rada ditahan ge pemberontakan di sisi lain nyana ngeberontak ke negara-negara Islam, ternyata di negara nyana iloban masuk Islam lawan Allah kusia maha segala-gala Gusti Allah anu kira-kira teu mungkin asup Islam bahkan asup Islam. Anak pendeta sabarahan masuk Islam kuari lain lalagaan ieu mah ditutupi ku Amerika lantaran ieu pangaruhna terus nyerang negara-negara Islam bocor di negarana sorangan. Ya Allah ya Rabbi aya nu teu meunang ngadirikeun masjid teu meunang ngadirikeun mushola imahna dijadikeun masjid ku nyana di Amerika di Bitung asup Katolik. Aing menyeri jasa di Amerika loba nu asup Islam ribuan di Bitung asup ke sistem. Tadeuy urang Bitung. Aduh ampun biasalah. Eta lah hidayah do kos kitu. Nah, nyahoeun ashabul araf mah ieu surga, ieu neraka, ieu ahli surga, ieu ahli neraka. Kunaon ieu bisimahum ayat tanda, ayat ciri. Daun cirina bayadul wujuh lil mukminin kasep beungeutna herang. Siwadul wujuh lil kafirin kafir muharideun kitu keneh mukminin anu daroraka sementara dihideungan keneh ku Gusti Allah beungeut sebab bakal di kana neraka nyana di luhur a'rab neuleuh ka dieu neuleuh ka ditu neuleuh ka dieu neuleuh ka ditu kumaha teh ketika jana neuleuh ahli surga. وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ ahli Arab nu aya di luhur benteng Arab nyana ngagero nyeluk ashabal jannati ka ahli-ahli surga nyana ngomongna salamun alaikum di luhur bari ngadadahan ahli surga wahai ahli surga yeuh kami di luhur yeuh ngariuk kabeh ka luhur weh jahaji wow pokona mah kieu bae ku ari assalamun alaikum kasalamatan Allah kasejahteraan Allah keamanan Allah muga-muga dilimpahkeun ka aranjeun kabeh padahal mah teu kudu diomong kitu ge memang geus aman geus sejahtera. Tapi naon hayang ngomongnya nak meluapkan uneg-uneg nu aya di hati salamun alaikum tetap keselamatan kesejahteraan keamanan bagi aranjeun kabeh wahai ahli surga nikmatilah keselamatan keamanan kesejahteraan di surga atau ahli surga wahai dadah Arab dadah ngirah nyana ngomong kos kitu teh lam yadkhuluha padahal banyana teu asup ka sorga encan asup jeung teu asup ka sorga wa hum yatma'un nyana padahal mah hatena mangaranjug-ranjug hayang ka sorga dijelaskeun ku Gusti Allah kulantaran amalna akur kabagusan jeung kagorenganana diteundeun di luhul Arab ketika neuleuh ahli sorga jangan sakadar ngadadahan salamun alaikum salamun alaikum salamun alaikum barinya nana malam yadkhuluhan can asup ka sorga wa hum yatmauna barinya hayang nu sabenerna maka sorga ngan dijagaan keneh teu meunang ka ditu
Aya malaikat barang dekat ke mana ulah waka asal dekat itu di dia itu kabita bidadari ulah sok dikituanan cak malaikat itu dulu tuh susu cak cai susu maksudnya siapa cai kopi segala rupa cak malaikat terangan itu tuh nulu lompatan di bukit itu tuh ulah dideleukeun atuh endahannya na kulantaran diulah-ulah ku malaikat assalamualaikum gandeng cek malaikat gerbong aduh malaikat gegajagan nyana capeun nuk brol kan itu laka cek malaikat Cemeresup ka sorga wahum yatma'un padahalnya nahara yang luar biasa ka sorga lam yutmi'uhum illa karomatan yuriduha bihim tepati-pati Gusti Allah ngahayangkeun ka ahli Arab asup ka sorga kecuali memang yang merupakan satu kemuliaan nu diharapkeun ku Gusti Allah jang anjeunna aya harapan ka sorga ya geus kikieuan bagi nulu deui salamun cicing cek malaikat lah salamunan kayak aya waktu tetepnya salamun alaikum salam datang ke serak-serak haji pengen disalamun bongana tuh pas-pasan amalna Gusti Allah wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumil zalimin ketika manehanana ningali ahli-ahli neraka neuleuh ka belah kenca ka arah ahli neraka kumaha ngomongna nyana ngangkatkeun leungeun rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin Gusti pangeran abdi ulah ngajadikeun ka abdi sadaya diasupkeun ka neraka dibarengkeun jeung jelema-jelema nu zalim padahal mah memang moal atuh jages aya di Arab tapi nyana ieu ngaluarkeun uneg-uneg Gusti abdi ulah dijadikeun jadi ahli neraka ulah dijadikeun penghuni neraka la taj'alna ma'al qaumil zalimin rabbana la taj'alna ma'al qaumil zalimin asal neuleuh ka sorga salamun alaikum kesejahteraan keselamatan tetap ke arahnya mudah-mudahan selamat aman damai asal dulu ka neraka rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin Gusti abdi sadaya ulah dijadikeun abdi sadaya ku Gusti diasupkeun ka neraka babarengan jeung nu zalim kabeh bahkan wanada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimahum nyana ngageroan ahli-ahli neraka ahli Arab nada ashabul arab nu aya di laluhur benteng Arab teh ngagero-gero rijalan jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum bisimahum nu nyana wau dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina dideleukeun ku nyana wah itu mah gubernur urang jah bener tandana itu tuh bener itu mah konde kan waduh bener itu bener jah itu mah presiden urang wih bener tuh jah itu mah presiden Amerika itu mah Bill Clinton kan kadeuleu kan bener lu keur ieu mah kasep teh nyananya. Iya, itu George Bush tuh. Wih, bener. Itu si Tong Eng. Tuh. Weh, bener kan? Itu si Ahud. Aya kan? Bener. Yo, itu Taekwondo. Wow.
nyarahuan nyana itu babaturan nyana anu keur di dunia nyana. Wow, itu bos urang kan. Bener itu mah bos nu keur ieu osok liwat teh urang keur di pabrik teh kan. Nya bener tuh si Cinglu. Wah bener si Cinglu nyana aja nu disebutkeun pokona mah nu nyana wau ku nyana digerokeun sageus digerokeun qalu ngomong nama alna'ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Cek ahli Arab ngaromong ma'agnaankum teh nyugihkeun karanjeun kabeh jam'ukum eta maneh babalantik ngumpul-ngumpul harta nuku anjeun dikumpul-kumpul wa ma kuntum tastakbirun jeung nuku anjeun dipake kebanggaan katakaburan kasombongan. Haha horenganan ma'agna. Hei gubernur, harta maneh, jabatan maneh, horeng mangpatem ma'agnaankum harasakeun ku sia. Aing teu menang telat mayar. Kusia dia gegejek bae melalui lurah. Rasakeun, kusia rasakeun ma'agnaankum. Cukup. Kacukupan paedah horeng. Harta maneh nu sakitu loba dikumpul-kumpul. Ti endog, jadi manuk, jadi kotok, jadi embe, jadi kebo, jadi sapi, dibelikeun ka Avanza, dibelikeun deui. Woho! Ka Innova, dibelikeun ka Lexus, Baby Ben, Cadillac, Rolls dan lain sebagainya, nyieun pabrik di anu, meuli tanah di anu, hotel di anu dan lain sebagainya. Ma'agnaankum jam'ukum harta nukum maneh dikumpul-kumpul ma'agnaankum teu aya mangfaatna. Wa ma tastakbirun wa ma kuntum tastakbirun nukum maneh dibangga-bangga. Jabatan nu aya di pundak tahta kerajaan jeung harta ternyata ma'agnaankum paedana rasakeun ku sia. Ta eta teh urang tah di luhur Arab kieu bae ge. Tuh babaturan. Si Edi. Nyeleunana haji. Geus teu kadenge sorana ge nya jeung haji. Kapanasan panenna. Haji. Yo, dengekeun ku sia. Ma'agnaankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Harta nu kumaneh di alam. Harta nu kumaneh dikumpul-kumpul. Ngawujud jadi kendaraan, ngawujud jadi istana, ngawujud jadi tanah, ngawujud jadi hotel, ngawujud jadi berbagai perusahaan. Wa ma kuntum tastakbirun. Jeung jabatan-jabatan nu kumaneh disandang, nu dipake kebanggaan jeung kasombongan. Ma'agnaankum teu mangpaatna karasa ku sia deui. Nonggeng sia deui. Sia tah ahli Arab ka sorga encan ngahina bae ka batur. Aduh, ya ahli Arab pohara jasa ieu. Terus didalekeun ku nya didalekeun. Wah, nu keur ini paing teh mana ieu? Nu keur ini paing ge. Hayo sia didalekeun ku nya didalekeun. Muncul. Malaikat. Ieu aing rek ngagero ka ditu tuh jauh jasa tuh. Emang sa penipu nya na. Ke di dunia mobil aing dibawa ku nya teu balik deui. Mana? Tuh. Sangarana itu tuh tonggong na nomor 9an kapten ke-11 doh bakari lik naon teu diomong ka dieu dibawa ku malaikat dijingjing ceulina pajar dik di kasorgakeun orang dideketkeun ka dinya pet sia epet teu aingnya saha nu keur ieu mobil aing ku sia ditipu teh teu balik deui sia bari ka neraka kan aing ngampurakeun lain hampura aing nyaopan sia nipu mobil aing nipu nu sasa ku sia dikumpul-kumpul aju sia ngabangun anu bahkan sia jadi geng kapan di pasar anu
aing emang teu nyaho ja aing nyaho ma agnaan kumana ka mangpaatana mangpaatna jabukum harta nu kumaneh dikumpul-kumpul hayo sia wa ma kuntum tastakbirun nu kumaneh dipake ka bangga-bangga nu kumaneh dipake ka sombong-sombong nanaonan dikitu-kitu nya ka surga manca tetep nya geus gahina ti heula bah aduh teh si budak paling-paling emang di dunia nage kitunya nama keur di dunia nage ngahina bae ka batur teh atuh di ditu ge kitu atuh cek si epet teh geus ge can ka surga main adi omongnya na di luhur di handap kutuali sia ka surga jadi encan sia ge didinya sakedeung deui jadi rame orang kan hari Arafah tuh jutaan sarua bae jutaan atuh sarua bae ratus juta ribu juta atuh rame berarti orang India ka India deui orang Pakistan ka Pakistan deui orang Turki ka Turki deui orang Indonesia ka Indonesia bebene aing mananya ya lu keur ieu ngahina ka aing keur ieu nyana haju dibawa ku pejabat dikawin ka ditu padahal mah cintana geus ka aing ajunya mere surat sampai di sini saja aing nyeri jasa hati mana ya si Sarwiti itu tuh nyana dibawa jadi pemborong nyana kaditu jadi pamajikan pemborong malaikat Sarwiti tak kaditu nu mana tuh Sarwiti tuh emang enak henteu aing melampiaskan undag-undag cinta baheula maka dia bawa ke cingjing celinan cek wait ini abang si jasa teh Haji Pendi ganjen jasa Masya Allah itu siapa sih tuh ini abang Epen weh yang dulu cintaku ditolak olehmu weh kok begono mane kabita ku harta haju dikawin ke seorang pemborong di kabupaten haju mane ku kumpul harta nyaho aing geus sia mobil loba ambalaya motor ambalaya sinyen imah dan lain sebagainya kuari mana lu dibanggakeun ku maneh harta nu dikumpul-kumpul ku maneh geus berani nolak cinta aing rasakeun ku sia ma'agnaankum mana mangpaatna aju ka Epen kawin jeung saha ya ka surga tante sarua ka neraka sarua kebek wah teu beres si Epen jadi kos kitu eta di neraka rame horengan Masya Allah wana ada ikuran ieu wana ada ashabul arab rijalan ngagero-gero ashabul arab kajelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum nu nyana warau bisimahum ku tanda-tanda nyaho aing situ batur aing nyaho situ atasan aing nyaho situ bos aing Masya Allah nyaho itu teh lantaran itu teh kepala urang teh pan rakyat dan kan pejabat presiden urang tuh ya kan benar toh ada apa tenang aja yang penting kita golongan karya dianggol karya ya Bapak Presiden yang kami hormati ulama ke kos kitu aing seneb ya panas nah bukan begitu Pak Bapak waktu di dunia tidak mengurusi rakyat waduh korupsi makin menjadi-jadi berapa periode sih Bapak jadi presiden kami cuma mendengar suara-suara Bapak tidak pernah Bapak memberikan sesuatu yang mengenakan kepada kami ternyata Bapak ada di neraka kami tahu Bapak menjadi 10 besar dunia terkaya kami tahu sandangan Bapak itu luar biasa tahta Bapak itu luar biasa kemana-mana selalu dikawal pakai nguik-nguik naon saya tak nguik-nguik pokoknya nama nguik-nguik bahasa nyaho ngaranna ya kami mah di lembur porweder gitu ya nggak sebodoh Bapak baik nggak ada pengawal Bapak mah kemana-mana di kawal itu pernah macet kami mah didoyong setengah egeg macet ya panas aju kempes di bana duit teu boga Bapak teu nyahokan
harta aya di Bapa, jabatan aya di Bapa, tahta aya di Bapa, kerajaan aya di Bapa, wanita aya di Bapa. Begitu pula adat, yakni bilangan, organisasi, berbagai organisasi, baik organisasi merupakan partai atau di luar partai, aya di leungeun Bapa. Wah jangan dukung ka Bapa, ma agna ankum, mana nu nyukupkeun ka Bapa, nu medahkeun ka Bapa. Ternyata ma agna ankum teu aya paedahna jamukum harta Bapa, teu aya paedahna eta anu dikumpul-kumpul ku Bapa, di gudang-gudang ku Bapa, teu aya paedahna horenganan. Ma kuntum tastakbirun, nuku Bapa dijieun kemewahan, dijieun kebanggaan, dijieun kesombongan, sombong ku harta, sombong ku jabatan, tahta dan lain sebagainya. Maafna ankum, paedan rasakeun Pak. Nongeng harto. Masya Allah karim. Ieu sakadar jang contoh ka batur horeng sia. Sing hade ieu engke urang di kitu-kitu engke ku ashabul arab. Ma'agna ankum, mana harta maneh apa aya kamangpatan jante, waktu mana dipenta jang masjid cak maneh pan batur heula, waktu maneh harita teh kapan endek takorub tadoru jang haol pan merena 1000, pan ai meuli sate mah 10 bungkus, ai sate 10 bungkus, ai mere 10 1000, datang ka keseleun jasa anu milihanana. Hampir belaporan ka kula, Haji cenah mah nu ribuan mah beuleum ayu cek nya bau cek nya teh urut kahujanan meureun eta. Beuh budak teu kira-kira eta cinta wali 1000 geus eueuh kadeuleu gambarna ge geus eueuhan. Ya Allah ya Rabbi menang ti tukang minyak nyakin meureun bau jasa eta ditu nama cinta wali. Nah ieu mah agnaan kumana dikumpul-kumpul mun kieu mah cek wane usahain usaha sia jang naon ieu tuh deuleu majelis itu perlu perombakan aing tanggung jawab aing mah miliaran ge tuh deuleu pondok pesantren si anu aing mah ieu usaha kos kieu ge tuh deuleu kiai anu je emang geus isuk geus mana tuh pondok anu bener emang nasihat bener ojol taneuh nu cokot waing cokotan teh mah lain nyumbang atuh kos kitu mah nganekeun ka kiai henteu teh mah keur carita doang ku aing mah usaha ge jang itu sebab nu deuleu kaca ku aing Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mun tanpa Abu Bakar Siddiq moal jalan peperangan naon nu dibutuhkeun perang harta pangheulana teh Abu Bakar Siddiq kiai ge lamun henteu ku aing dibantu atuh heseun nya mantak dibantuan ku aing supaya lempang ieu agama kakarak eta mah ngeunaheun nu kos kitu mah tuh masjid anu nang aing tuh engselna siapa kabeh engsel dong ye tuh lawangan mapan kumbe kabeh gitu jadi aing mah mangfaatna gede jasa engsel aing teh engsel ngan lawang doang tapi ban mun eueuh lawangan kotok embe ararasuk berkat engsel aing nutup kan jeung mentak aing mah ti heula ka sorgana ge di babok engsel bisa sia sugi-sugi ngan engsel doang teu kira-kira budak masyaallah nah ieu urang ieu lamun ngarenungkeun ieu rame jasa masalah ashabul arab ketika nya neuleuh ka sorga salamun alaikum ketika neuleuh ka neraka rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin ketika nya neuleuh nu bararauh nya ngomong magna angkum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun ternyata eueuh mangpaatna jeung eueuh paedahna harta jam'ukum nu dikumpul-kumpul ku aranjeun kami waktu anjeun ngajabat 1 periode 2 periode kadituna luar biasa usaha amprekan tina juta kana miliar kana ratus juta kana miliar kana tean kadituna aing ge nyaho usaha teh antar negara kubaneh teh ku ari teh jam hukum dikumpul-kumpul magnang ku moreng teu aya kacukupanana aya teu aya manfaatna
Wama kuntum tastakbirun jeung nuku maneh dibangga-bangga, nuku maneh teh di mulia-mulia, nuku maneh teh di takabur-takabur, disombong-sombong. Ma'agnaankum, sombong ku harta, sombong ku jabatan, sombong ku tahta, sombong ku wanita, sombong ku organisasi, sombong ku partai. Ma'agnaankum manfaat. Masya Allah. Ahaula'il ladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah. Na engke bakal nyana leuwih ngahinakeun ahli-ahli Arab ka ahli-ahli neraka. Ngan ahli Arab teh henteu salilana di luhur, ternyata begitu manehana neuleuh ka sorga, neuleuh ka neraka, patengcongan jeung ahli-ahli neraka. Keur meujeunna kitu-kitu teu karasa, wallahu a'lam sabaraha masana nyana di luhur eta Arab. Di luhur eta kitu benteng Arab, di luhur bentengan Arab teu jauh teu karasa, neuleuh ka sorga, neuleuh ka neraka. Tiba-tiba ittala alaihim rabbuk, jo informasi ti Gusti Allah. Malaikat, wahai ahli Arab, cicing kabeh teu ngomong salemet-lemet aja, samek-mek aja, lantaran deuk dikamanakeun ya ini. Wah. Apakah itu? Apakah dia? Kaget kabeh. Ya ahlal a'rab. Jempling luar biasa. Hurang. Barang hudang, kabeh hudang tara rungkul. Kamana khawatir lerempang budak nu nyileuk nu noel kabeh nangtung komo nangtung kabeh wangtung. Udkhulul jannata faqad ghafartu lakum, cak Gusti Allah geura ka sorga geus diampura baraneh kabeh ku abeh surak hore ka sorga. Masya Allah, Haji Pendi ka sorga teu pantes. Sabara tahun beureun di Arab tapi tetep bungahna luar biasa. Ya Allah, ya Rabbi, bedol ya Arab, bedol. Bedol atuh pantata di nama. Ya ahlal Arab. Rak. Kumu langsung maneh. Paget kabeh. Eueuh nu tual-tuel, eueuh nu lurak lirik. Pikiran kabeh ge ka mana ieu, ka mana ieu. Barang udkhulul jannata. Gerara sumpah ka surga bawa nu ngaluncat sagala. Weh. Kuatnya dah. Ieu teh kadenge ieu pakon gopartu lakum padahal diomongkeun geus kadenge ku nya nus. Halaliber sorangan. Pakon ulah gancang-gancang. Ulah gancang degekeun lah pakon gopartu lakum kajeun jakna geus. Pasti asal ka surga dihampura. Wah tuh breng bae geus ka surga. Wah berduyun-duyun kabeh. Cek ahli surga itu naon cai tah naon itu. Aduh di papang kudu di sorga. Pen, karena ka dia emang. Oh, jaknya. Tadinya di mana? Di atas sana. Waduh, kabineangan paingan eueuh. Asana geus teu kabagian tempat ya. Aduh, Masya Allah karim, pohara jasa ieu. Lain lalagaan ieu, Masya Allah. Mantak ceku lagi. Kajen di Arab ge asal ulah ka neraka bae ujung-ujung nama dikasorgakeun. Teu jauh harapan beureun sia mah ti heula ka sorga teh. Masyaallah, karim pohara jasa.
tinggal penghinaan ahli Arab ke ahli neraka masih keneng ke ahaulail ladzina aqsamtum wallahu alam.